bapak nak engkat-engkatkan sakarat gara-gara budak di pesantren kencu, ya Allah. Di telepon ku tatangan aja, bapak keresakarat gerada datang. Anak numpang gedena datang kecil ningali bapak keresakarat tetega. Gek dikatuhun bapak nabari maca Al-Quran. Yasin wal-Quranil Hakim. Datang anak anu kadua tetega ningali bapak keresakarat di simaun tetemu wahiman Islam. Gek dikencalan bapak na. Tabarokalladzi biadihi lmulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Torojol anak nukatilu ibu tecicingan selebar ningali bapak kersakarat bisi kalimah thayyibah teka bawa bisi kalimah syahadah teka bawa maut kuma budak anu bungsu caketeun mastaka bapana calik diangkat mastaka bapana sirah bapana dilakun dina lakunan anak anu bungsu diciuman bari ditalkinan tuturkeun bapak kalimat nu diucapkeun ku abdi la ilaha illallah dituturkeun ku bapak anu kersakarat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dituturkeun ku bapakna Muhammadur Rasulullah lepas nyawa bapakna bagja bapakna maut ninggalkeun dunia na tenang dianterkeun ku anak anu saleh kabitang teu kitu Bu tatangga abdi sabalikna budak tilu ngaranna si Jaja adina si Lili nu bungsu si Kekeng Jaja Lili Kekeng jadi lamun ngageruan teh bapakna teh jali Kekeng daratang Iya mah Diki, Diki naon namina iya Pan Diki Purnama, tepunten Bu, merengaran budak kenu alus. Saya mah tina Al-Quran, Asep Muhtadin, Abdul Rahman, tina Ismul Husna, Abdul Jalal, Abdul Razak, Abdul Fatah. Ayo tatang abdi mah gaya, budak nate ngarana teh Oktaviani. Da lahirna bulan Oktober. Eta adina Febriani, da Februari. Eta anu panengah nu pangis bungsu Apriliani da bulan April. Eta nu bulan Maret merik. Halus ngaran budak ieu, Diki Purnama. Insyaallah ku nami hade, aya hati mah komo bakal jadi budak soleh. Si Gaja, si Lili, si Keken ngecat di pasar tren kentah ku inungna. Dunia na loba bapana dibikin ke anak mobil hiji ewang. Subhanallah guna udubillah tong kealaman ku oce jengku akang. Budak numpang gedena gawe mabok minuman keras whisky brandy mention KTA KTI topi miring jadi per PBK PLBM pelanyi edani dalahar. Awas nah para pemuda di dia jang tong terjerumus kena jurang narkotika yang namanya minuman keras tong boro-boro loba saeutik ge har narkoba no bala-bala yes sing barang atuh narkoba no bala-bala yes nah, jadi urung mah meuning keneh pedah ngadahar bala-bala loba teu haram narkoba mah har haram narkoba no no bala-bala yes sing tarik atuh bala-bala yes. Yes awas pak milu sih teu milu burut sih narkoba no no bala-bala yes yes oplosan no toposan yes, yes. Tauran? No. No. Ta'aruf? Yes. Jablay? No. Janda? Yes. Nyebut yes era leum teh. Are atuh Kang, da janda teh atuh kumaha rupa? Ari hade rupa mah sok tah janda. Aya di dieu janda? Oh, di abdi mah janda teh Bu, mun loba merekna jeung tipeuna. Tapi si hayang Bapak yuk ke Pangandaran. Ditu mah seueur Bu, beda-beda rana teh aya nu tipe KTP kolot tapi pulen. Aya nu merekna Kijang Panther kaki panjang pantat muter. Aya nu merekna Hitachi hitam tapi cihuy. Aya nu merek Toshiba deui tosideung bau deui. Jigana loba nu Toshiba mah dieu ge. Eta ibu budak nu tilu teu pernah di pesantren kan. Kumaha bapana keur engkak-engkakan sakarat torojol si Jaja. Bapana keur kesakaran, kuma cek si Jaja, bapak action cina. Bapak anak kesakaran disebut action. Terojol si Lili anu kedua, ibu ningali bapak kesakaran. Bapak ampura bagoa kanceri. Abdi can bisa pulang tadi maka bapak rek maot masuk gerak nyebut, pak nyebut, pak nyebut. Nak kudu nyebut naon. Pilah ku bapak anak kesakaran, but, but. Terojol si Keken, ojo sarwana deh. Boro-boro pun disalakinan, boro-boro pun baca Quran. Bapana lepas nyawana kalimah thayyibah ditinggalkan kalimah syahadah teu kabawa. Gara-gara teu boga budak soleh. Matak nu ngocor, ganjaran ka alam kubur teh budak soleh. Ilmu anu manfaat, sodako jari. Jari sok ibu, ibu teu boga budak ayeuna.
sodakoh ka masjid, ka madrasah, ka ajengan, boga emas teh jual teh pake ka masjid keun ngocor ka eta tong dikakawak wae emas teh ya we boga koroncong ge ka garot teh kudu loba batur sakaya nu kitu kongkorong diabaikeun ka luar baju menipung dikajerokeun didikeun hanteu milaraan ka batur doraka boga motor ganingkun knalpot mah balangga meng meng bari motor can lunas atuh digas teh kalah nyindiran sedoran setorang di bawah mengko di rem kiri naon acak dunia nu teu dipake sodako mah bakal ngocor nu ku gua bakal jadi siksa da geus maot mah kabeh bakal ditinggal aya di dieu nu beunghar maot mah mawa mobil mah mawa motor naon urek di bawah maot eueuh deui iwati amal amal urang lain amal soleh amal urang mu di bawah mah kapan nu maot teh oge urang lain soleh itu jadi lamun eceng maot mawa amal soleh ke soleh maot mawa amal usaha gitu da mang soleh ka hayang babawaan atuh kaluhnya mang soleh ceurik teu mawa amal malaikat nanya ka mana kitu soleh amalna di pao ku mang rasto nu dicanak mah amal urang amalna nu mana ingat akidah la ilaha Muhammadur Rasul iji aja tekuduku dunia kumpul solekna anak mahkuma solekna inung jeng bapak nah matak mang rasto kumo ya deket ka masjid sok budak teges dihitan mah aja ku mang rasto ka masjid ulah ya mahari budak dijurungkan ka masjid hari bapak na jeng inung na parabot remot inung na hayang lajo samudra cinta bapak na hayang lajo persib tuh tinggal ikut bala macu kang ce jang gerak ke masjid bapak na geus dikopi geus dikoko nyi gerak ke masjid inungna geus dimukena hek diogo dimanja budak baheula mah kunaon ku tareh nabi ku kisah rasul bari di eyong-eyong teh na budak ceurik teu daek sare ulah ku salat ku lalaguan ku salawat budak ayeuna hayang tibra sok keceuk pepene bari maca salawat saking rungsing keplukan bujurna bari maca salawat masuk tara ada boro-boro ucap di getara malam Jumaah salaki ucap keplukan bujurna ya Robi bin Mustafa duh pantes lah cina Korea muhajin sok atuh kumaha asal senang ke salaki wayah nama cudai maco deui kalau tahu lama kitu ucap kabudak teh bari ngahuapan teh la ilaha illallah selawat dibaca bari diogo diciuman teh ya Rabbi bil Mustafa ari hidung ayeuna budak diciuman diogo anak caa ieu hidung gelo nu kitu mah nya gelo atuh anak sorangan disebut anak saha supaya nu kitu oh diciuman pedanas dimandian geus sogit di kayu putihan wah budak sina tibrak sare dikepluk-kepluk bae diciuman anak caa ieu ucuk meni gulis-gulis tuh ih anak cak yaa ini nge-stress apa gua anak surangan disebut anak saha cok cintim lah nyacintim lah cincolehnya anak cak orang-orang kaya mensare budak nengi dekala molotot kata budak dina hati nak penuh dengan pertanyaan penasaran ada kuring anak saha tuh iya ku hidung lah tadi aku komo ku batur anak cak bapak na sarwana doi balik di pasar mau olek-olek na keresek budak na moro-moro ayah puyang ayah pulang bawa kecek bawa keresek udah cadel budak na bucan bisa ngobrol bapak na temilu di cadel anak cahayu ucung meni pintul nyong budak na tenunyuk ngemal ke bapak na anak siat awa cok bahasa itu ngelenjang ke budak tuh kasalaki kudu kitu bapak ke pamajikan ubar pasea teteso mun ibu ker pasea jeung salaki salaki manyun wae teu beunang ditanya asongkeun cikopi hideung komo salakina hideung mah mari asongkeun cikopi teh ece teh aduh anak caa ieu oeng-oeng hideung pasti dicamok ku salaki abdi ge kamari ceuk pernah ta pasea rungkah ta mangkar sok emang rasto meunang 3 jam abdi pasea ta ceuk balik ngaji di Bandung saya kitu meunang ditanya geus dibere sprit teu hade dibere lamutan teu hade dibere ciherang ah tu meunang ditanya manyun kunaon ari ah
Mata punten Mang Rasto abdi mah daripada engke datang ti dieu kudu pasiak deui jeung salaki. Mending ribut ti ayeuna jeung Mang Rasto. Salawat Nabi Muhammad. Cagarna kumaha teh salaki daek seuri daek ka abdi. Ah, abdi dieu ti susu dina gelas. Diasongkan ku abdi ka salaki nu keur manyun. Bari ngasongkeun ci susu cek abdi, anak caa ieu. Uing-uing anyun. Nyawe oce eta abdi rek diciwit abdi lompat sugan teh wala ngudag diudag abdi ku salaki tepikeun ka rok morosot. Kincak kincak. Hah, kula kitu aja ka anak masuk ku shalawat. Shalawat Nabi Muhammad. Mual aya urang sadaya, mual aya budak, mual aya alam dunia, lamun taya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok Mang Rakarso, Mang Rasto, kade, yuk, iya tah pendidikan geus aya, masjidna aya, solehkeun anak lain ku dunia tapi ku agama mempeng urang hirup, sok bapak sing narek ka masjid, da boro-boro nu hirup kudu ka masjid, ece, geuning anu maot oge anger akhirna mah sok dibawa ka kamakam akhirna mah mahnya nupaya digolerkan di masjid akhirna mau bawa kamakam becok. Sok aya nu adan di masjid cok aya sok aya nu hahaluangan di masjid tas adan eling eling sok aya nu kitu ngan eta teh aya nu eling aya nu teu eling nu adan adan edan edan. Sok gara urang eling-eling umat, hek urang ngajak sholat asar gara sok eling-eling muslimin mus hayu urang maa sholat asar acik eta hariri ngajakan eling acenuk itu teh hariri ngajakan te eling ngajakan te eling piraku wayah kieu ngajak sholat asar ye kapan subuh nage encan subhanallah shalawat Nabi Muhammad hah kade Mang Rasto anak didik pendidikan agama pertama beri nama yang baik dua wayu adzibhu beri pendidikan tilu waliyut imhu min halalin anak pasihan tuangan anu halal. Satu acan abdi dilajeng kunten akan tu ayah bapak-bapak nu diharulung sarung ta bapak kadia sekedapa abah punten kadia sekedapa kadia da ayah miwaran istri mahawatos naik na jakung akan kadia terlebih sarung mungkin eta di harudung, mang kadi mang. Tamang eta ku di teu eta kadi sakedap. Ah eta kadi sakedap mang. Kadi sakedap. Sok. Kertas teh. Oh itu tuh. Mang cek lah. Mang kadi mang. Kadir kadir duduk kalik kalik sok eta teh sifat bapana ibu kiai hah sifat bapana eta teh sifat bapana sih para bututi sifat bapana mamang jadi ieu teh mamang ua mang neng ngambut mik hiji ua cek ya cepetan mah. Ayo bisrek tamat datang susu. Sahar nami teh mang. Hah, singkat itu. Kadekat, kadekat. Saling. Ayo antu ya teh mang, sound system ya. Cek. Ah, cuma. Sahar nami. Waduh. Sabar hataun. Umur mang Salim. Nih duka. Aya 20. Aya geus pompet. Nya opongnya lepek. Mas Salim 60 tahun kurang lebih we nya. Gaduh kene pojong teu. Gaduh, aya di dieu ieu mah. Aya Ari Putra Suriji. Semata wayang. Hiji. Ya, Mas Salim kudu 5 budak teh. Tong hiji. Lain kebanyakan kapan ari nyieun budak teh sunat ngeunah nikmat ibadah matak ajengan sok loba
ibadah. Berarti lamun seetik anak mah teu perlu ibadah deh. Ya barokah ibadatnya Mang Salim tuh di abdi kamari malam Jumaah aya imam tilu tingkat rek dirampok ku bangsa teu tulus gara-gara nu boga imana keur ibadah. Tengah peuting tepan salakina lilir Bu ditanya ku bojona teh, "Mang, Bang." Ah, mun kitu lah eceu sumimut naon ka salaki? Ayah? Yayang? Hah? Abah? Bapak? Asih mesra tuh, Ce. Yayang. Yayang. Ayah yayang, ayah suku jebrang. Oh, yayang, ayah suku rorompehkan gue, yo. Yo, mang, katakan surat tengah putih terlilir, Ce. Bapakku naon beteti bra, kayong ngedahar, tuh, Ce. Yang naon atuh? Nenem. Dibuka ke, dikutang nanti ku pamajikan, ngagin nyosa lagi nanti nenem. Terapal gimana teker di kepungku bangsa? Cek pemimpin bangsa, itip cerajung kusurangan. Eta lu boga imam geus sararencan. Eta pas ni ieu teh ceuk ka karek noong saeulol, eta geus lulumpatan laporan ka pamimpinna, tong tulus yang ngaran tuh kunaon? Tuh, cenah toong bisi teu percaya nu boga imah indungna keur nyusuan anakna. Anakna teh jangkung gede jaba kumisan. Gede kene anakna batak indungna. Segede kumaha bapakna, teu tulus ibu lumpat kabeh eta teu ngarampok ieu da gara-gara aribadah. Matak bisi didil di balanongan ibu ayah bangsa wayahna eceuk kudu loba nyusuan salaki tah. Mang Salim. Nah. Ari ieu teh nu hajat teh saha? Kasto. Kasto. Ari Mang Salim sapopoe damel naon? Petani. Macul. Ya berarti sok di pepe ne ku ibu Salimnya. Wayahna macul deui, macul deui. Wayah na dagang deui, dagang deui. Macul di sawah Mang Salim gitu. Oh, deh Mang Salim. Sok ngaos tapi tara. Tara. Ka masjid berjamaah osok. Osok. Kudu mumpung Mang Salim sehat, mumpung Mang Salim cager sing dae ka masjid, Mang Salim da boro-boro cager kudu ka masjid anu gering ge Mang Salim kudu dae init ka masjid. Ka dokter Mang Salim bu gering. Salam ala Nabi Muhammad. Hei, abdi bade naros ka Mang Salim. Ieu putra Mang Rasto teh saha? Diki. Diki, sifat incu meureun nya. Mang Salim mah kajang Diki teh. Cik, lamun Mang Salim sok ka masjid mah ngaji, nanya abdi ka Mang Salim. Nabi Muhammad dilahirkeuna di mana? Tanya. Nabi Muhammad dilahirkeun anak di mana? Pilih A di Mekah, B di Madinah. Di mana? A. Di Mekah, di Madinah. Mekah. Di Mekah. Mang Salim apal Mekah henteu? Henteu. Boroboh. Di mana cik ajana Mekah Mang Salim? Tuh. Di Arab Saudi Mang Salim. Di Arab Saudi abdi mah kamari ngaos di Kuningan. Bu, Mekah di mana? Di Garut cenah. Di Arab Saudi. Nabi Muhammad dilahirkan di Mekah. Wafatna di mana? Madinah. Di Madinah. Di makam kenana di mana? Di Madinah. Ari Mang Salim rek di mana? Hah? Rek di Madinah, rek di Balanongan. Di Balanongan. Subhanallah. Jauh. Benar Pak Salim. Cek, ini pertanyaan rukun Islam ayat sebelah. Hiji. Salat. Dua. Tilu. Opat. Lima. Subhanallah. Tepuk tangan buat Mang Salim. Oh, ibu. Mun arek-arek saka kabeh keprok teh. Sekali deh. Tepuk tangan satu kali. Sekali tong rutuk gitu. Tepuk tangan satu kali. Dua kali. Berkali-kali. Kitu Mang Salim abdi maresep nang aja jeung murid TK teh. Titah keprok, geus peuting ge keprok. Heeh, da ieu teh KBG Mang Salim nu di dieu teh TK termasuk ieu gigireun abdi Mang Salim ge TK taman kadaluarsa. Ieu teh Mang Salim teh sok ka masjid getol jiga namanya Bu. Kadang-kadang tah. Kadang-kadang sok Mang Salim tuh kalau ditu ka masjid nya.
mempengurang jajag, mempengurang sehat, mempengurang hirup sok ke masjid. Da, kunci hayang barokah hirup mah sholat awal waktu berjamaah di masjid. Sholawat ala Nabi Muhammad. Terakhir sok Mang Salim sholawat. Sholatullah. Salatullah. Tepuk tangan buat Mang Salim. Ya Allah, aki-aki gaul itu cep. Tinggalin gerak, dilepis. Lepis lagi pensil. Jika lejing. Lejing, Mang Salim kita celana lepet gegelan angin. Mang Salim subhanallah. Mang Salim abdi ayah hadiah kenang-kenangan ti abdi jam Mang Salim. Hayu di arah moal. Buruk Mang Salim ka payun. Bari jawaban ti abdi pertanyaanku Mang Salim dijawabna benar. Subhanallah. Ieu aya foto parawan jeung Rana. Rek Rana rek parawan. Kahayangna dua Rana. Geulis teh. Aki-aki nanyakeun geulis jeung teuna. Subhanallah. Mang Salim soknya ayeuna sifat incu tuh Cep Diki ajak ku Mang Salim ka masjid solehkeun da solehna budak lain gumantung ka guru tetep kumaha keluarga kumaha indung jeung bapa. Nah pertanyaan kahiji, Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana? Cep Mang Salim di kota Mekah. Kitu ge rada dibantuan ku nu sejen. Wafatna di mana? Di Madinah. Benar. Dimakamkeunana di mana? Di Madinah. Benar. Mang Salim rek di mana? Di Balanoan. Udah sana jauh ka Mekah nya. Mang Salim tong ngadorekkeun atur. Subhanallah. Pertanyaan kanji dijawab ku Mang Salim dengan benar. Hadiahna 100.000 buat Mang Salim. Kadua. Rukun Islam aya sabaraha? Aya 5. Hiji syahadat. Tepikeun ka tawat nyebutan Mang Salim benar jawabannya. Sholawatnya luar biasa. Mang Salim kadenya sholawat malam Jumat makomo Mang Salim jeung bojote sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad 80 kali maca sholawat malam Jumat gufiro dunu bahu samanina amah dihampura dosa 80 tahunan sok maca sholawat yuk kita Mang Salim barokah maca sholawat ditanya rukun Islam benar luar biasa ditambah dari 100.000 buat Mang Salim. Subhanallah. Sugandai mahi karena huntu palsu. Aduh, Mang Salim. Kunoneta wawas punglak, Mang Salim. Eh. Punglak? Oh, kantun tilu deui nu diluhur teh wawas. Matak Mang Salim mah lamun bulan puasa di masjid ngumumkeun sahur. Ai haamu'alaikum. Wala sadalek sadaya. Muningakeun ieu waos kantun tilu. Ieu waos kantun tilu. Paur waur. Ieu waktos tabuh tilu sahur sahur. Subhanallah Mang Salim. Mudah-mudahan ieu acara doakeun ku Mang Salim sifat incu sing soleh. Ieu lembur sing pinuh ku barokah. Abdi doakeun Mang Salim. Da ieu teh abdi teh tebih ti pangandaran ka ieu teh balah kuduna mah jadwal penting ieu teh Mang Salim abdi teh kedahna mace ka Sumedang jadwal teh geuning teu ngaji ka Sumedang dipikir-pikir abdi sapaparat jalan Mang Salim bari nepak tarang rek naon abdi ka Sumedang da eueuh nu ngonang mending kada kadil we da puguh kumaha rasto di onang muhun Mang Salim bade giring ka pangandaran teu bade hayu sok ajakan si ibu urang disayagikeun hotel di sisi pantai sok jang Mang Salim bisi rek bulan madu rek bulan alaeun seug nya yuk di ditu namina pondok idola hotelna sok jang Mang Salim jeung bojo mangga silakan gratis untuk masuk keluar bayar misalnya caket pantai nya caket pantai terang acan pantai Pangandaran. Oh, bisa 2 kali gak dituas. Hebat Mang Salim nuhunnya, Mang Salimnya. Ulin kayak itu, ya. Tiba sih. Aduh, menembet aja Mang Salim dipanggil kuno gelisnya. Ayo, sayang.
ngadatan si jantan murang kali anu soleh. Pengorbanan Bapak sate nu raja teh Bapak Rasto sareng Ibu Tuti nu parantos berkorban harta tenaga kesempatan emutan kangge urang sadayana dina ieu tempat ngayakeun acara pangosan sodapohna nu tos dipasikeun pangosan tos diayakeun cicing heula eta silaturahmina ibu nuju di dieu mudah-mudahan Mang Rasto sakeluarga di akhirat sing penak sareng ganjaran. Di dunia ibu bapak nu hadir ka dieu sing kenging pahala oge bahagia. Barokah dina silaturahmi hiji bakal panjang umur deet rezeki. Wangsul tina ieu tempat ibu bapak moga-moga urang rebo kain ilmu anu manfaat. Angkat kana ieu tempat mudah-mudahan urang sing janten kiparat kana dosa. Utamina jaga di akhirat urang kenging syafaat. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Buah kaliki meserna di parapatan. Mun ibu bapak ngaku cinta ka Nabi sing seueur maca sholawatan. Amin. Amin. Amin Mang Rasto atuh. Mang Rasto saha? Mang Salim. Buah kaliki meserna di parapatan. Mun ibu bapak ngaku cinta ka Nabi sing seueur maca Al-Qur'an. Amin. Amin. Buah kaliki meserna di parapatan. Mun Mang Rasto ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberekatan. Terima kasih atas dukungannya. Terakhir Ece nyuhunkeun doa di sadayana tu geuning jurig mah geus baralik ti heula. Can ngadoa ge jurig mah sok balik ti heula. Da jurig mah sok sieuneun ku doa. Jurig mah sieuneun sok dina film Ece lamun geus aya ajengan ustad anu ngadoa jurig teh wah setan teh marampret. Itu tah geuning di dieu ge encan ngadoa itu geus balik ti heula berarti eta ngaranna mingat nu kitu teh. Kada doa ti sadayana Ece kamu anu teu damang kersana Ibu Sukinah binti Sumanta panginten ieu putu nantinya. Mohon urang doakeun Ece nu teu damang khusus Ibu Sukinah umum sadaya nu hadir di dieu bilih aya nu teu damang nu kirang sehat sanaos tos taunan bulanan teu damang-damang tos berobat ka ditu ka dieu urang yakinkeun ka Allah la syafi'i illa anta moal aya deui nu nyageurkeun terkecuali ku Allah subhanahu wa taala. Utami kamu Ibu Sukinah mudah-mudahan anjeuna dina dipaparin panyawat ku Allah dipaparin kasobaran dipaparin katabahan eta panyawatna sing janten kiparan kana dosana mudah-mudahan enggal deui diangkat eta panyawat ku Allah digentos deui ku kasehatan sapertos bihari deui. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga Mang Salim bari ka handap deui sakuan atuh eta. Sakuan mun macul mah 2 poeun teh. Mantap tuh kudu macul lu. Pinoh bae umur 2 poe mah pinoh bae. Lepis meni gaul. Ibu bapak jamaah hadirin rahimakumullah sakitu nu kapihatur kirang langkung dahapunten ka sadayana cipujeuh jalan ceurik meuli kupat di abonan pepejeuh pamimaruli ulah ngupat ka awanan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih hadanallahu wa iyyakum ajmain. Hilap ibu pidoa ti sadayana bapak abdi karesan di Pangandaran nuju ngadamel masjid sareng madrasah. Madrasahna namina Az-Zahra, masjidna namina Adz-Dzikra. Mudah-mudahan pun anak anu ngamukim di Pangandaran oge mantu ayeuna nuju ka kandungan ibu mudah-mudahan mantu abdi putra abdi anu nuju hamil nuju ngandung sing disehatkeun sing dilancarkeun dina proses kelahiranana. Mudah-mudahan salamet nu dikandung, salamet anu ngandung. Pembangunan masjid sareng madrasah mudah-mudahan Allah maparin kelancaran kagampilan sing manfaat kanggo umat. Utami ieu bangunan masjid, yuk urang semangat salena jamaah ramekeun ieu masjid ku berjamaah. Isi kahirupan urang ku iman jeung takwa, istiqomah ibadah tempat nu sae di masjid. Sakitu nu kapihatur, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Hatur nuhun atas penyampaian ceramahna. Semoga bermanfaat bagi orang, bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Demikianlah acara pada wengi ayeuna. Abdi selaku pengatur waktu pembawa acara, mohon maaf bilih aya kata-kata atau napi ucapan anu teu enak kana hate. Ayah Pak Kiai, jadi ayah Kiai, ayah pun Adi, ya teh Bu Rai Abdi anu dipayun ngawakilkeun. Abdi nuju kirang sehat nuju di Cikamuning. Tah ieu anu bungsu namina Cece, Adi Cece. Aya deui Rai Abdi anu pangadulna rakana ieu namina Beben. Janten ABC Aah Beben Cece. Tapi aya bade ngangkir ka di hoyong trio ABC siap. Nung ieu rajin anjeunna mah sok garu channel YouTube namina Aah Muhibah Kru. Tah mata kamu urang dieu disana kreo bilih aya anugerah HP buka channelna Aah Muhibah Kru. Mama ibu sok katur subrek nya subscribe gratis ieu baik komen mangga eta channelna insyaallah gratis gratis. Ia pun adi anu bungsu ya teh. Muka mari dicik kamu ni. Mungkin kita cerola buka di HP ibu ayah. Insya Allah kita di acara pun adi langsung baik di nak YouTube nya di nak cerola. Mama kita di kita ya mak bias pun adi baik ngadu anak abdi. Nampak pun MC jadi serang doa. Aku mohon ayah kesembuhan dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa nabiyyina wa maulana